Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Sadaya puji sinareng syukur urang sanggakeun ka Gusti Nu Maha Agung, anu murbang alam, anu maha welas tur maha asih. Henteu aya pilih kasih kasugri nu kumelip di ieu bumi. Rahmat sinareng salam mugia didugikeun ka junjungan urang sadaya Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para sahabatna, kulawargina, dugi ka jalmi-jalmi nu tumut ka mantenna. Sampurasun sadayana, Bapak Ibu nu kusim kuring dipika hormat, Bapak Ibu panata calagara sareng rengrengana nu kusim kuring dipika hormat, hadirin jeung hadirat nu berbahagia. Dina waktos ieu sim kuring bade ngadugikeun biantara anu temana peran basa ngatik bangsa. Isu anu bade dibahas nyaeta ngeunaan basa jeung kabudayaan generasi milenial zaman ayeuna anu jadi pangaruh bangsa. Dina raraga pasanggiri biantara basa Sunda tingkat SMA sa-Jawa Barat. Bapak, Ibu, hadirin jeung hadirat nu kusim kuring dipika hormat, generasi milenial mangrupikeun generasi utama anu ngajadikeun kamajuan jeung kawalitas nagara. Generasi muda gaduh peran penting kanggo ngabangun bangsa. Basa, parilaku, atanapi kabudayaanna oge jadi pangaruh ka bangsa urang sorangan. Contona zaman ayeuna, generasi milenial seueur anu ngangge basa jeung kabudayaan nagara asing. Parilakuna oge teu mencerminkeun kabudayaan sorangan. Basa jeung kabudayaan urang kudu dipertahankeun, kusabab rusakna bangsa bakal ngaruntuhkeun bangsa urang sorangan. Bapak, Ibu, hadirin jeung hadirat nu kusim kuring dipika hormat, hayu urang sami-sami mertahankeun basa jeung kabudayaan sorangan. Nyaeta kudu ngarobah pola pikir generasi milenial zaman ayeuna anu tos kapangaruhan ku kabudayaan nagara asing. Conto lainna nyaeta nu kahiji, henteu ngabuka teuing basa jeung kabudayaan nagara asing di Indonesia. Nu kadua, ngajarkeun generasi milenial basa jeung budaya nagara sorangan ti keur leutik. Nu katilu, diajar basa jeung kabudayaan nagara asing sacukupna, henteu mengpohokeun kabudayaan jeung basa nagara sorangan. Bapak, Ibu, hadirin jeung hadirat nu kusim kuring dipika hormat, hayu urang sami-sami mertahankeun basa jeung kabudayaan sorangan. Ameh bangsa urang teruksak atanapi ancur. Hayu urang sami-sami nyadarkeun generasi milenial supados teu kapangaruhan teuing ku basa jeung kabudayaan nagara asing. Jadikeun bangsa urang asa dipupuk virus anu hartina tentram jeung damai. Sakitu nu kusim kuring dipisanggem pamungkas pihatur. Agung cukup lumur jembar pangampura tina sadaya kakirangan sareng kalepatan. Buah sukun buah delima, hatur nuhun sadayana. Nun wal qalami wa ma yasturun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.